Untung katempo ku aing. Ini bisa ngekio aing. Ya mampul itu pati. Wah anjing. Nenang kain kemana? Oh, eta tenang kanu mana, Pri? Ya, nenang kain kini. Bang, aku mandi bawa kunyuk. Cik. Nah, ujungnya rada gitu, ya. Si nangka eta teh uang ngaranan, sugan ayang ngaran didinya teh. Ade Kipri, wah. Asa, weh. Ya, anak aing jalan weh ke monyet. Ini pihulaan ku aing monyet, nata. Untung gak tempo ku aing. Ini bisa ngekio, eh. Ya, mampul, eh, cepet, eh. Aduh. Nangka sakit kebenaran aing teh semoga duit teh jual ku aing ah anjing nangka aing ke mana nyuk balik monyet itu wah anjing. Anjing nak kain kemana weh? Nak kain rumah awam weh? Boku naonnya weh? Monyet gitu. Hah anjing kunyuk. Pira ditinggalkan ngewerwe sakitu tului-tului weh bar nangkana. Anjing teh. Atau aing teh. Kocak dia tuh ngelbok nangka teh anjing. Jaman menikis asap nangkana. Hah kunyuk teh. Anjing monyet sialan. Awas weh ku aing namun aing nyokot jalma ku aing ditinggal ngelbok nama ku aing. Hehehe, wah yang jual lah kasih Yosep eh. Si Eta bekian pisan kan nangka mah. Itu si Yosep nanya ya. Yap. Woi. Hah, ayah ayah kau beneran ya. Aduh. Aduh. Aing butuh duit, Cep, woi. Pan aing apa mana mah resep nangka? Ya. Nah, duitan nangka aing. Nangka di mana, ya? Eta ti, ya, ngalah tinu uang, aing. Ah, oh, bener. Nyaan aing mah. Ih, geus asak ieu mah euy. Ya geus asak atuh mah tinggal ngahakan ieu mah. Waing dijual ya aing teu ieu teu boga pisan duit euy. Jual sabaraha? Ah, 50.000 we atuh. Mahal mahal teuing 50.000 nu kieu patut. Cih, pengorbanan sia teh nu ditempo teh. Aing mun labuh kumaha leuwih ti 50.000 ya aing. Nah, beting atuh. 2.000 we nu kieu mah. Ah, sia mah rewel pisan. Ya geus 30.000 eta kajen aing mah. Ah, 20 lah. 30? Nah, ayo buka duit lagi 20 aing mah. Eta mah karep teuing. Daek heuk teu kajen 20. Ya geus kajen atuh lah. Aing teh mah meruing pisan aing nangka saalus-alus ka aing menta saeutik atuh. Wah, embung. Ya, kok lah. Geus satu kajen teuing lah. Kok tah? Nya. Weh, kura-kura ku sorangan lah. Kerek, kerek, ya ge. Ya, aing bedogna. Uweuh, deui. Ah, lumayan anjing nangka. Rumah kebeki jaba. Jing sengit pisan ieu. Kelak kenangan. Aya Aji Wong menang nangka di mana nya? Asa teu gableg gentang kalmang kada euy. Dah, bodo amat aing da meuli ieu mah. Geus puguh. Ah, tinggal nangan bedog aing mah euy. Tenang ah. Jangan lupa bedogna euy. Sore atuh. Lumayan teh 20.000. Eh, ampun ting aing geus milik na moal ka mana ce aing geunan di jalan ngagoler geunan. Da milikna milik urang. Ah, cokot we. Anjing teh. Ku aing geus dieunceup-unceup nang kagus asa kalau aya nu bawa goblok teh. Awas we ku aing mun ka panggil nyopot tadi cekek ku aing. Ka mana mang geuleuk? Aing geus di kebon geus ngalah nangka aing aing nangka na wuh kan aing nyokot geura doko monyet doko naon mangge pli jeung bedog bedog naon pan aing teu mau bedog lah jeung naon kitu aing muka nangka ye nangka heeh lah nangka saya teh kehet nu aing atuh cing nempo nangka saya ke nangka nu uing geura ngulit aja wong
Anjing nangka aing ieu mah. Aha, nangka aing, nangka aing kumaha? Nangka aing ieu mah tadi aing teh ngalah nangka di kebon ieu nangkana ku aing digolerkeun pas kerki. Lah aing nang meuli mah ti aji wong tadi. Dibeli sa- yang ngaliwat ka dieu. Dibeli sabaraha ya? 20. Anjing kurang ajar. Dikunyuk. Si kunyuk berarti ieu nu mau nangka aing. Ku aing kudu diteangan kieu carana mah. Ah, ini. Nangka aing katak dibawa. Ih, ngoal aing nang meuli ieu mah. Anjing ke aing awas si kunyuk ya. Tah anjing kepanggih siap nih. Mana? Sian mau nangka aing ya kehet. Nangka naon? Nangka naon, nangka naon. Aing tadi keur ngoer aing keur di kebon, nangka aing digolerkeun dibawa ku sianya. Nangka nu di mana? Nangka nu di si Yosep kunyuk sia teh, enggak ka dijual ka si Yosep napang na kumaha eta nangka aing dijual kehet teh. Oh, eta teh nangka nu maneh, Pri? Ya heuh nangka aing teh napang na kumaha dibawa kunyuk. Jih. Nah ujungnya rada gitu ya. Si nangka itu teh uang ngaranan. Juga ayang ngaran dirinya teh Ade Kipli. Oh wah. Apa nangka aing ker digoler kan. Ku aing aing ker ngoer. Siapa nu cokot-cokot wae geningan. Ya uang ngaranan USTN kan UPPKB an. Aku mah gening kalahkan nyalakan ka aing. Eta nangka ngagoler dirinya. Urang pas ngaliwat. Berarti eta milik urang. Aing metah yang nyaho. Gantian aing ngapoko nama. Nyata hayang atuh. Cih eta nangka nangka aing nuti kebon aing kunyuk. Nah isya napang naku mah. Emang nangka na ngomong pan hante. Iya nangka Mang Ade Kipli hante. Terus kumaha? Hah? Eh digantian mah. Eta mah kesalahan sorangan matak naon atuh babawa bari kieu teh ku sorangan gembol atau kumaha? Eta mah nangka ngagoler, aing mah teu hayang teh kudu ngagantian nangka sorangan. Anjing. Ec. Ngawadul manehna geuna. Wadul naon? Eta mah nangka menang maling, masalahna eueungaran eueuna naonan. Cih, nangkana ge teu ngomongna naon? Eta mah nangka saha wae nu panghelana menang, eta milikna. Lieur maneh mah. Jung. Anjing nih siapa lu ini tiba? Juang! Anjing dan aing gak akan disalahkan kunyuk teh. Panggis pukul nangka aing itu mah. Goblok teh. Juang! Bisa aing kehep! Aduh!